kena apa biar sakit pipi belajar kepang di sana si perasa para kanta tapi kerak calu. Senian calung senina urang priangan bahan awi diropea dilaras tamina tila hayu urang parupus di ulah rek di wiji-wiji tangga seni sena calung seni calu seni urang depi lung depi kamgrup de calung depi kamgrup de calung depi kamgrup de calung alah yang akan ke Pak Haji Amanah anu sumpi ka studio aha age kaning dina cenah mohon hatur nuhun ka kasumpinganana. Akad tipi program na program de calung nungisi calung de pikam diwangun kuda lapanan program akad tipi program na program de calung ayu nanjung seni calung seni nak karuhun urang de calung de pikam grup de calung de pikam grup de calung de pikam grup de calung de calung de pikam grup de calung. Wey! Nah, kalau si ngarewas gitu ngomong ngalaku ngalaku nubia. Eh, tuh bira kumaha bong bulan puasa lain ngabuburit. Alah. Ari pek. Tibra naon atuh? Heeh, panehna mah urang mah nanti ngabagiakeun ka pamirsa ka TV. Urang tepang deui panginten dina program De Calung. Tepang di mana? Tepang. Nyalung ieu mah teh jang. Tepang. Tepang teh naon? Aduh, ampun. Heeh, tepang abi naon? Yee, astagfirullahaladzim lain papa patepang di akad TV dina program De Calung. Oh, patepang sate tuyul. Patepang. Dit. Patepang sate. Hah? Saya tak bingung. Ayo deh saya. Bingung. Gara-gara ayah budak kiyo. Oh, jadi salah. Tapi dah, kurmela. Kurang. Kumaha? Rumah hidung, tapi sepanak iyo. Aduh, jadi kayas. Kayas nih. Tapi saya sama aku ya nah, orang raja geni, orang lagu anak-anaknya. Mohon di program bercerita. Semua saya ngakuin, sarang The Pikra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangri, sakit sebuni, sapara kanca. Di Depi Kamrup dina spesial Ramadan ieu nya. Mudah-mudahan urang sadayana masih aja dina kegiatan karena Allah Subhanahu wa taala. Ujang tepang urang jeung kadang urang. Tumpak kumpil pulti diok. Sok betah bari lalayo. Tumpak kumpil pulti dua. Ke siang cilaka tumpah konda nupul musik panpang pati yang kiulisi tumpah mobil nupul asik trek diu gara harese mang madoi dagang baso hayang laris tumpelai anu dangko jeng anu gelis bi aminah dagang lotek hayang payu ketinggalin cuci mulut kamu jauh tumpah nupul senyum panumpang dek maranyun tapi hati kegebetan siang supir sesenian tumpang mobil pulpi diok sopet
betah mailalajo empat mobil kulpinua deket kesir celaka kumpak kondak ngumpula musik tanpa pati kulisi empat mobil ngumpul AC review pada hari si mengadok ibagan baso hayang laris kepalayan belum kejengan hujeris di aminah tegang lotek hayang payu ketinggalan cuci mulut kamu cawu iya masalah jengkel kan tol nyeret wira angin nebak kanadang daunan
dicobain terus kan atuh air. Karunya. Aduh, nah anger sih sama. Hari mana nana nana jual kahruk kayak itu rek balik. Nih. Nih bola. Gue omen ibu bolok. Pamali itu gigi. Temenang atuh. Nah, temenang kusaha. Cik kemana? Temenang kok. Hah? Lain bakat teta tongeret dikitukan genahan. Ih, atuh lagu tongeret pare. Nah, tongeret dikitu genahan kumaha maksudna? Maksudna kumaha eta? Laguna nu nyobain. Oh. Jika nama pernah pengalaman jeung tongeret ieu mah. Heeh. Mojar teu tongeret dikitukan genahan. Meureun pernah teu lada jeung tongeret. Maksud kala kudu maksudna kumaha tongeret genahan dikitukan kudu jelas lah ieu. Laguna. Oh, laguna. Lain tongeret na. Nah lain ngeres, ya macam api dia. Eh tak tongeret pun dikenal dikit kunci. Oh, itu di belakang. Oh, berarti pengalamannya Tiola. Oh, pajar kau teh. Api anu nggak belakang, na budak na anu ngenang. Anu di imah weripu. Eh, ngatunya sih sama. Oh, lagu na cari belakang. Lagu na, ya. Oh, oh, ya budak bisa. Lamun teh dikenangan ku budak, mah moal genahkeun bari kitu. Jadi nu moal genah teh bu budak. Budak. Mang Oyo Lapi. Pun. Mang Adi cara ngawawan. Urang pamit heula panjang ka pamirsa ka titu nya. Eh, mah lain maksudna pamit rek balik ye. Urang naon teh ngawilujengkeun ngabagiakeun. Poho atuh poho lamun teh bulan puasa malum kacaletok. Bejeun alesan. Pemirsa KTV di mana wayana masih si pengering sapara kanca sarang The Pikram panggilan nyarengan dina program The Calu sarangan ku The Pikram ku Bulu jam santan bulu tepang pengen pemirsa Satya KTV di mana wayana anu manco jangan dina denget ya pengen dina program ngabuburit program spesial Ramadannya. Mohon mudah-mudahan orang tiasa sarangan dugikeun ka sate acan adan magrib bang tanya sana adan isa begitunya mohon adan magrib insyaallah orang kesarangan bilih pamirsa ka TV bade sapa-sapa atanapi bade kintun-kintun salam ka wargi atanapi karekan ka sade mangga tiasa ngahubungi ka KTP anu nomorna 08 12 12 08 0507 mangga. Ulah hilap aya program saweran oge aya digital saweran mangga tiasa dina aya dina layar aya barcode pangitunya tiasa di scan mangga gitu bilih bade ka kegelan atanapi apa ye naon he naon he naon he eh hei eh eh nyeri cita ditari suku katincak naon eseun lahirna kasebutkeun nyebutkeun gering ari kitu oh jarkeun teh bisi jarkeun aing rek ngadi lalongo oh kitu pan tadina mah rek dilongo kan keburu ka dieu jadi manehanana nu lain ka maot teh acan maot ka gering ge kieu mana pemarsa ka TV bilih anu bade ngapresiasi mangga ka grup The Pikram mangga tiasa di scan saweran aya barcode dina layar TV kitu nya wilujeng aturan sate acan urang ngalagukeun lalaguan pamunut ti pamirsa ka TV. Wilujeng oge wilujeng sonten ka pamirsa anu satia jatawisna orang-orang Cimindi anu standby. Mohon alhamdulillah panginten Pak Ustad Aap sareng Pak Ustad Aep. Alhamdulillah ayeuna mah tadi pesan saurang teh pami pami Nayang sareng teh Mangga di Kinturan Mangga kanggo Pak Ustad Aap ti Ri Ratu Sodikin MA mohon Mangga di haturanan oge ka Pak Ustad Aep, Pak Ustad Diman. Oke, ka Pak RT, Bu RT, sing Pak RT meureunnya. Bu RT, Bu Yoyoh nya. Mohon sareng Mas Dartamna, mangga kasangakeun sawarga RT 05 sadayana kumla pokana mah. Spesial dina deungeut ieu. Oke, ka bapana Ririn sa, nu manco teh. Mas No nya. Mas No. Oge teras Bapak Ano teh teh sa namana teh. Mohon Bapak Ano ka wilujeng pokana anu standby selalu gitu nya, mohon. Mangga aya pamunut lagu kulan? Cep Tony. Oh, Cep Tony, Uyung, Yuyung. Oh, Uyung sadayana pokana mah nya. Wana sadayana kumel. Oke ka Aceng. Aceng mamahna saha teh Bayu.
Mama Bayu geringan. Oh, eta mah sah Roni dirinya teh geringan. Wah, Kang Roni mangga. Wilujeng sora teh mohon. Atuh teh heula pangéna ka di studio ge aya ka Pak Haji Aman. Lah regreg pokona mah aya Aman mah Pak Haji Aman. Upami aya Pak Haji ieu abdi mah teh Jogjon we pokona mah. Heeh, Jogjon teh saya Pak Haji Aman mah pokona mah. Aman. Minimal kanggo tajil aya. Aya. Teu kita oleh Aman we. Hay Aman we. Hay adi meni terus terang pisan. Henteu abdi mah terus terang teh. Ngantok mol. Ada teh dina atau non teh dina parantos sumbing mohon anjena artis anjena mohon artis delongser anu tipayun sesarangan sareng Kang Dede Sarip. Eh nya Kang Dede Sarip nuju rapat tah mangga dikinturan ka ketua DPG KKC oge. Oh atosnya DKKC Bu Yanti mohon mangga. Semua aya saona teh lagu anu kapidangkeun aya ti Kang Wawan heula sakedap saona Kang Wawan sateu acan Teh Nuri urang urang kaluhur panggungkeun kitu nya. Eh panggung kitu nya mohon ka studio. Hanya panggung, nya ada studio ge panggung. Saona teh hoyong lagu non Kang kamari teh aya daun pugur cenah mohon aya lagu daun pugur mangga kasangakeun anu mikalenep kana lagu daun pugur mangga kasangakeun ti spesial mati Kang Wawan oge ti The Pikram sadayana. Oke ka Bapak Haji Aman oge ka Neng Dina mangga nyangakeun aya laguna nyaeta daun pugur. Wilujeng ngadangukeun. Iya, kasangakeun anu lagu daun pugur mudah-mudahan tapi kalian kebingahan itu gara-gara orang aturkan lebih ke bawah sedaya nanya buat kasih kering dan bersama panggilnya ke dia sama rekan saya grup calaga yang banyak ngakin daun pugur dina jantang atos baris kasurti yuh lindu tatang kalahan di lewat sumenang jati cai seke suku oleh
salina jantang tos baris kasulti yulindu tata kalan di lewat sumeneng jati cai seke suku Nebra parit kanyir boa salira tetera mota seana jaladi otak kendak ngagang lunak simpai kangen siang wengi mang pugur bukan nama dina calung mah endah pisan sehingga tadi lagu sih lagu lagi ini endah nah kok kang arenuhan belagu ge lain arenuhan si eta mula paragi eta mah paragieun kewe eta mah paragi nu arenuhan jadi we kasale tot wae da aya lu mancing tah pangina satacan aya pamunut ti pamirsa karesan urang nyanak juru kawian atas teu bireuk deui panginten nya tah mohon alhamdulillah teh nuri aya na bari masih kaya juru ki eh iya mah Gusti, beli sok kabar aku yang karep ih. Karep kita kemana-mana. Jangan si karep oke cicik. Iman kemana karep kue juru kawi. Lain fanatik atau? Lain fanatik. Jauh teing. Jauh teing. Jauh teing. Pakai cicik ke fanatik segala. Buna buna tik nak itu gitu. Buna bujur karena kiinya dekut atau? Kalau kau kiki aco. Bujur. Bujur. Ya, kalau pakai ibu atuh dah. Oh, tahu. Juru kawi, juru kawi. Atuh. Aduh, mane asa. Atuh nya bujur ribet pisan. Alah, cuma pasangakeun aya Teh Nuri. Ayo ah. Nah, warah di. Alah, tingali ari lagu enem anu geulis anu spesial nya. Bantuan eta api, bantuan api. Eta bantuan. Bulan puasa ayo magitek atau gustin lagu. Jadi ipongan awan cina eta teh ngaranna? Ah, dalam rakapi. Dalam pika pica capek. Dalam rangka pica capek haus. Ya, dalam nyangka supaya tidak haus katanya ya. Tah gitu. Mangga dina weng, dina weng dina sonten ieu panginten dina sasi saum anu ka-15 bade majeng ka-16 gitu nya. Mangga urang sasarangan hiburan bari ngabuburit.
15 dinten. Leres. Sumun tos 15 dinten. Teu raosnya ku 15 dinten. Dua dinten. Nah, 15 deui atuh. Oh, 15 ya. Oh, karek setengah. Eta mah nu Islam KTP. Ya, biasa gitu mah. Kitu. Islamna Islam muslim eta mah. Cuma orang sasarengan sareng teh kumaha teh nuri da mah. Alhamdulillah. Aduh, panginten ari ibu-ibu mah sok repot wae kieu teh nya. Sumuhun. Mohon, tapi panginten da ku karena ada calung, ada pikiran naik, gitu. Nyapangin ternya. Semun, wios, tiasa ngagaleh. Tah, gitu nya, ayah nama gampil, ayah nama ayah gomput. Teribet, ayah teribet, namanya. Ayah nama. Hei, aduh, cek tangan ini bujur meotan. Gusti, nu agung. Kita tadi nalak-nalak. Kurupuk, dapet. Kita tadi ya, kita tadi nalak-nalak karena bujur. Hei, si api mah. Gusti. Oh, tukang kamera. Api. Oh, tukang kamera. Yeah. Tuh, ngejual tukang kamera. Ulah sok membawa bujur bulan puasa yang batal. Yang batal. Sino aku ala lain sak abang mah pika sebelah dina teh abang dah jadi abang ka tukang kene ala tenor ya mangga bilih ayeuna mah dari sanggang kula satacan di lajeng antara pika napa mah laguna mohon mangga alhamdulillahnya tepang di sareng sim kuring di program acara di calung mohon leres di AKTPC Bank Rastea giningannya aduh alhamdulillah salam silaturahmina yang kanggo kasadaya pemirsa AKTV, udah jeng manco, udah jeng ngebuburit. Nah, gitu. Beribadah sambil berhiburan. Hiburan sambil hiburan beribadah. Sambil beribadah sih, emangnya balik lalu lain, yang punya orang katanya. Pengaruh lapar. Pengaruh lapar. Ente, gak. Ente lapar. Ente, ente lapar. Ente, ente, ente. Ente, ente, ente. Eh, kita udah ulah. Kenyahuan. Ente salah tri, Abimah. Dengan. Salah por. Tina salah tri iya. Tereka lapor. Kang Din, aya anu ngudut lagu cenanya. Naon cenah teh? Hayang lagu teh Renggani. Oh Rengganis, mohon dikintun kan nyong. Dikintun kanggo tah gitu. Kanggo ka Bunda Benter nya. Oh tah moh teh hayu benter. Teh hayu benter. Kanggo saha deui nya? Teis MGH. Teis MGH. Anu sok manco wae gitu mohon. Bah Yaya oge nya. Mohon. Terus orang Cijenuk. Wanjang, orang Cijenuk. Orang Cijenuk aya Mang Dayat pangintena mangga kasangakeun pangintena. Lagu spesialna aya Renggani. Renggani. Alah, mohon semangat urang kasangakeun laguna aya lah. Oh, ka Bu Dewi mohon Dewi Rengganis. Bu Dewi Rengganis. Anu gaduh sanggar Rengganisna. Sakantenan ieu mah mohon sakantenan semangat nyangakeun aya Rengganis. Oke telap ka Pak Haji Aman mangga nyangakeun Pak Haji aya Rengganis wilujeng nyakseni. Oh Bapak Haji Aman anu nuju manco di payun. Yeah.
Denis, Kang Ari nu manca di payung sareng Kang Kang. Nu di payung pokona mah sadayana wijeng nyak teh. Kang Bapak Haji Ahmad. Bapak Wari, Wari Salem anu aya di Salem pangeten. Jantan pamu beramana panglipur kana kalbun deuk ieu mohon. Pamirsa ka TV panginten da dina segmen atanapi dina jirangan anu kahiji urang teh parantos nyekapan. Tah insyaallah ke dina jirangan kadua urang lajeng. Urang dilajengkeun deui. Oh, masih sarangan dina program dicalung dina geutieu nya. Alhamdulillah disarangan deui ku Teh Mia mohon. Ku Teh Mia aya Teh Mia kana mah spesial cenah ka boyo mah mohon. Insyaallah turun Teh Mia. Tos aya. Adi mah Teh Mia teh kieu. Eh nya tuh kieu. Eh sanes maksana semangka. Hai semangat kakak, cenah gitu nya mohon. Semangat, urang masih sarangan dina program de calung, calung ke dina jirangan anu kadua urang lajeng ke deui. Mohon dina program de calung di saranganku. Yepika. Sarangan dina program The Calung sarang grup The Pikra. Alah. Pamirsa ka TV tepang dina jirangan anu kadua panjenengan sarang The Pikra dina deungeut ieu masih dina program dina Calung. Alhamdulillah satacan urang lajengkeun kana lalaguanana oge aya salam-salam ya anu tos lebet ka redaksi. Diantawisna sampurasun. Biasa tipe Asep babakan situ Cipada sauna teh. Hayang laguna teh maripi kintun-kintun ka Aaan. Aya ya bos lauk cenah Adam diantos laukna bos Yayan. Ya bos Yahya. Spesial mah Kang Ngopin pun incu Neng Tita wae hatur nuhun. Aka TV mantap lah sauna teh. Assalamualaikum tapang deui sareng Bah Didin. Bah Didin.
di kampung Mekarjaya bade munut lagu nama Manawi Gunung Cupu pangintan tanapi nurup cupu pangintannya. Mohon pangintannya mohon anu dikintunkeuna ka Maani paliwetan nuju Manco sareng Bi Oom Bi Ian anu nuju Maranco pana. Hatur nuhun AKTV beng ras pisan kana calawak oge mohon ta eta mohon. Assalamualaikum ya sareng Robi ti Cileunyi bade nyongkeun lagu Dago Pakar. Kirim ka De Pikram saurna teh sareng ka kru AKTV sadayana pokana mah. Hatur nuhun. Sareng kru. Mohon. Pemain mah teu kudu. Heeh, kru. Hapan De Pikram teh guru. Guru teh itu ngeureun. Heeh, De Pikram. Kreo. De Pikram sadayana. Lamun Din Pikram Simkirung. Simkirung tuh. Simkuring lamun De Pikram berarti sadayana. Sieu mah bagian urang geus dipake wae. Assalamualaikum De Pikram cenah. Abdi sareng Dedi ti Lebak Gede Cimenyan. Hoyong laguna dupi laguna midang bingah kintu nama kanggo ka Pak Kades Cimenyan tah mohon. Pak Kades dianto sawerana Pak Kades mohon dinasken sawerana. Ka urang Lebak Gede anu nuju Maranco di AKTV pokana mah ka spesialna kanggo Din Pikram tah eta kanggo si Pribados. Hah? Apaan tadi mimiti geus De Pikram? Oh tadi. Heus eta mane ongkoh kolot tapi sepunya. Si teu kudu ngareureun kabeh. Kolot oge diparut meureun. Kalapa eta mah. Sampurasun Abdi Abah Motekar. Alah, tiku lalet bade nyungkeun salam pangwano ka grup De Pikram tuh. Lagu nama ngiringan wae AKTV mencrang ngoncrang ka mana beng ras pokana mah coy cenah. Alah aya coy sagarupa ye. Assalamualaikum Mang Din. Alah aya nu apaleun ngaran uing euy. Iya ti Bunda Udin, oh Bunda Udin, hoyong laguna teh Daun Hiris sana mohon. Dikintunkeun mah kanggo anu ngadangukeun wae sana teh. Da Mang Din. Alhamdulillah. Ka aing eta. Ada itu apa dia di dia? Heuy, ieu eta mah abi mah ka Bunda Udin. Ente bener panonton nyongkeun Bunda Udin. Mohon pananyakeun cageur Din. Aduh Gusti nu agung. Tapi leres Bunda Udin, insya Allah kasangkan ke ku Teh Nuri pahitannya. Sarajang nanti Kang Yus, ta mohon anu selalu manco Kang Yus kanopi. Anu biasa di galindang bararea gitu nya. Leresnya Kang Yus ta mangan yang akun. Oke, iya ayah ti Kang Asrut atau napi ti grup mana teh? Oh ti itu ti calung nomor anco sana ti Marga Luyu, Cibungur, Citemong, Cipendoy. Mohon, sana sane si mah Ciburuy, Ciburuy, Cipeuneuy. Campurasun, Pak Din Pikram. Aduh ini bapak yang mulai disebut bapak. Ya, pantes-pantes yang ada bisa. Abdi Kang Asrut, Cibungur, Marga Luyu, Hoyong, Kintun, Kintunana, na kanu naju maranco sana teh. De Calung sa Marga Luyu, Cibungur, Cetemong. Spesial nama Kang Geromongan De Pikram tuh sadayana. Oke, Kreo. Tuh, Kreo ini lagi. Kreo AKTV, hayong laguna jungjunan, khusus laguna kangge Bapak Karim, Bapak Apung sarang Watotong, anu nuju manco di AKTV, nuju ngabuburit sorang teh. Insyaallah kami aya waktu sorang kasangakeun. Iya aya oge ti sae teh cenah. Ti tadi. Ti lain. Assalamualaikum. Punten pamit tiasa pangmuterkeun calung ka nuju ieu teh. Laguna kapeuri hate, abdi lawak Mang Cecep sarang Mang Oces. Sarang ti grup calung nalaktak cenah. Oces mana eta? Oces nu di Cibudeuy pamit lepat itu nya. Ti nalaktak mana grup nalaktak. Mohon seueur Mang Oces teh kitu teh mohon. Alhamdulillah. Tah teu hilap panginten urang ngawilujengkeun karekan urang anu nuju hamil. Heh. Anu nuju happy birthday. Tah ya nya. Haya mangate Kang Hendra. Ala eta si Beke. Oh, eta si Beke. Mun Kang Ate, Kang Ate Beke, Kang Ate. Oh si Beke. Oh atuh tong teuing Beke teuing atuh kirang jangkung. Oh saeutik. Mang Hendra atur nuhun panginten diantos kana kasumpinganana di AKTV urang rayakeun dina dieu teh anjeunna anu ka 50 taun cenah manjeunna teh. Heeh. Leutik-leutik 50. Ye, leutik-leutik kana di parapa. Sote awakna. Ari awakna. Milikna mah gede. Oh, milik alhamdulillah. Bisaan sih teh nya nyalengorkeunana. Weh, bulan puasa teh kada tiasa nganyalengorkeun. Astagfirullahaladzim. Tapi dah kanyut mah teu kasar. Pan aya paripaos kanyut kunang. Aya non tarang dina kanyut. Oh, kanyut dina tarang. Lahir kanyut. Eta arti-artina jantan Sunda mah sanes kasar. Iya, kanyut murut.
Soalnya kanyut mah teu aya lemesna. Ah, make jeung aya kumaha? Lemes di hampelas. Eh, Gusti nu agung. Maik. Ai mana teh ngelinu. Aduh, maksa da mah ari kanyut mah dina sunah mah teu aya lemesna da. Anon teh loma. Bahasa loma janten ulah gua. Tah cawoka kitu nya mohon model kanyut na tarang teu boga kaerah. Terus kanyut na punuk, sieunan. Sieunan ye. Nya jeuna istilah kanyut mah kitu nya. Tak ulah ngabahas teuing kanyut pangitan ayeuna mah urang sangakeun wae lalaguanana pamunut ti kanyut. Pamunut ti Bun Daudin. Nyata aya daun iris. Mangga Bun Daudin nyangakeun kanyut burung. Nyata teh mohon. Oh, sekedap. Walaupun eta naon teh sanes kasar tapi urang ulah-ulah ngobrol teuing kitu nya. Margi aya sapali anu kirang-kirang sapagodos kitu tah mohon. Eta mah babasaan kitu nya. Sumangga urang kasangakeun panginten aya pamunut lagu nya eta daun iris. Khusus kanggo Bunda Udin kitu tah mohon. Mangga. Mulian katampi oge kasih nugrahan ka Bunda Udin. Tehilap kapur lanceuk panjang di kopo ya ayat teh asana oge Neng Samirah mangga wilujeng nonton di AKTV gitu ta. Oge tehilap ka wargi-wargi pribados ka komunitas Lengser Ambu Cimahi Klacima sarang komunitas Lengser Ambu Jawa Baratnya. Oge tehilap ka MC Jabar Juara ka pupuh nyata Bu Dr. Ripa anjeuna nu mikaresep pisan laguna teh Pudunan Cikole cenah. Oh, make landep pisan. Insyaallah ke urang kasangakeun gitu nya. Khusus kanggo Bu Dr. Ripa Rayu kitu mah ti Ketua Umum MC Jabar Juara. Satacana aya daun iris kasangakeun daun iris ti Ce Etice di. Ti Bunda Udin. Ti Bunda Udin ka ti Ce Nuri ieu mah mohon. Insyaallah Pak Haji Aman oke badai ngiring kaul sama teh. Kaul nyawer. Kaul nyawer. Tehilap mau Bapak Wari mohon. Ya, buat sayuran. Terus Caca Cibukur, terus Bapak Dede Tamblun ya. Tah eta Dede Tamblun, bos Dede Tamblun. Terus Nin Haji Pasir Jenjing. Haji Jenjing, terus Bunda Ai Benter tehilap. Bapak Dede Supriyadi Cihanjuang. Ya. Abah Yayat, ya. Abah Toto oge Bunda Ay, Udin. Bah Toto, Bang Toto semua. Bunda Udin sedayana nya. Bu Ase Pasir Kiara sama tema Mauju eta laguna hoyong daun iris tuh. Daun iris. Oke teh ilang panginten ka Kang atawa Wa Ajung. Si Api pika sebeleun poe ieu. Mit Ami. Kang Ewan Wa Ajung pangintenya hoyong laguna teh ngolemar. Watoto aya Watoto. Watoto aya. Ngolemar sakatara. Bayu Bahali. Bayu Bahali. Terus ngolemar oge dikintun ka Kang Pak Haji Aman nya. Disap insyaallah. Milu wae ngomong lieur. Hating gimana? Kudu di siap, insyaallah. Tuh. Halah, Pak Haji. Oh, jejak Allah. Lagu naon cenah Cobi? Oh. 100, 200, 400. 500. Ah, 500 alhamdulillah atuh naon. Mohon. Orang bacakeun lah spesial limati Pak Haji Aman ya. Assalamualaikum. Saura teh mohon. Pak Haji Aman ya ti Pasir Langu. Mundut laguna teh dasar jodoh cenah. Dihaturkeun ka pun anak Pak Haji Ayi ti teu hilap oge ka pun incung sareng teh sadayana anu di Pasir Langu tah. Mangga ka sadayana anu di Pasir Langu panginten teh. Kitu nanti Pak Haji Aman insyaallah. Oge Bos Tamlun nya mangga sangakeun. Satacana urang sangakeun aya daun hiris wilujeng sonten oge ka sadayana anu mancok dina deungeut ieu. Semangat kasangkeun. Aya daun hiris dua. Wilujeng ngadangukeun Pak Haji Aman. Rasa cipunmu
selimut kanujung du. Terus tembus kana janjang tung melewun ngan sarupa dewasa lembrakeun diri. Aduh diri kisiku kikisi hayang perem hayang mampen hayang ceri hati ungese nirkena kupak nandasan nutek Dedi Cihan Juang Mila Pak Ali Pak Bayu Pak Toto Bunda Udin di antos digital nak gitu teman sawera digital. Di antos sawera nanya. Mohon. Daun hiris. Kumaha? Daun hiris ada loh. Insan yang tak punya. Siapa? Kita daun hiris katilu. Daun hiris tilu. Cenet sama. Bisa lah. Tok maksakan udah siapa mah mohon. Aya WA kan di? Kalau tajan ya tajan. Mohon. Kak Bos Tamlun, Kak Tuyla, Kak. Mohon. Kak Bapak Dedi Sutandi Oge Sarjana Ekonomi. Mohon, mangga kasangakeun surat teh. Oke, teh hilap panginten ka guru-guru SMA 3 Cimahi. Mohon kitunan spesial ka Bapak Tatang
sarang Bapak Hada, oke okay, Bapak Egi panggitannya. Mohon sadayana apa nama guru-guru nu aya di Semantilu Cimahi. Aya ti Bapak Cecep oge okay, tah mangga kasangakeun. Hey, sanes anu kirang. Tah aya tama. Nya. Tah kitu teh hilap panggitan anu tos ngintunkeun lagu oge okay, mangga atuh nuhun. Tehila padawami urang Cihapit. Oh Cihapitnya mohon. Ya yang lebat ke redaksi deui panggitan teh. Sawana teh sampurasun abdi Kang Aso ti Soreang Sukanagara. Halo ti Soreang. Mohon dilajeng ibadah saum mulut kasadayana. Sawana teh abdi mulut lagu daguna nyata Silih Antosan cenah teh. Silih Antosan. Mohon lagu ieu dikitunkeun ka nu ka pamirsa ka TV sawana teh. Pamirsa ka TV pokona mah anu beng ras pisan. Assalamualaikum abdi Pak Ade Ciroyom. Bade nyongkeun kawih maribaya kintuna ka urang Cililin sa Cililin. Oge ka grup Decalung atana program Decalung atuh nuhun saurna teh. Assalamualaikum pamano ti Abah oge Sekar Buana mundut kawina Pudunan Cikole insyaallah. Engke urang lagukeun sakatanan sareng pamundut ti Ketua Umum MC Jabar Juara aya ti Ibu Dr. Ripa nya mohon Pudunan Cikole. Dikitunun kanggo kru AKTV sadayana Kang Kang Eri, Kang Andri sareng Kang Rahmat sareng Teh Mia anu janten gocona dina deungeutihna. Moga nama. Atuh nuhun khususna kanggo para seniman anu di mana wae anu nuju manco sora teh mugi sing nalanjeur sadayana kitu teh. Alhamdulillah sana teh tadi aya nu munut lagu sora teh aya Silih Antosan oge okay, aya Pudunan Cikole anu teh acan kasangakeun panginten dina lagu-lagu anu pop mah panginten hapunten bilih teu tiasa kasangakeun margi kirang pas bilih gitu. Tapi insyaallah pamaya waktu sorang sangakeun di antawisna tadi aya Dasar Jodoh cenah titik Pak Haji Aman. Haji Aman. Mohon insyaallah kieu. Biasa eta Dasar Jodoh. Iya di keun pang tadi nanti diusahakeun lah kitunya urang nyanakeula organa. Tah. Arep pas. Sa aya aya we atuh. Tah kitu saya aya teh. Insyaallah satu acana panggitan aya Silih Antosan tadi teh. Mohon. Antosan di mana teh? Di Pengkolan. Oh di Pengkolan. Si Api Silih Tenggel mah. Aya we. Si tukang bohong cocok. Silih Tenggel. Silih Antosan dari Silih Tenggel. Aya. Nah ki. Karunya ke tukang goong nyumput yut. Oh ulah kuasa pilih noraka. Irah irah mat tukang goong teh pindah tuh gerak ke dia. Tukang kendang belah dia. Jadi kapeh. Kurang kunculukun apa namanya mah. Cuma gak sangakun panggintan ayah Silih Antosan. Oke bisa dilajengkan karena lagu Pudunan Cikole oge ayah Dasar Jodoh lah tuh. Dasar Jodoh panggitannya. Tapi ayahnya Silih Antosan. Mohon. Silih Antosan okay, terus Dasar Jodoh. Ya. Semoga kasangakan ayah Silih Antosan. Anu dikintukan dina denget ya. Di Teh Nuri sa sadayana panggitannya. Mohon. Oke insya Allah Pak Haji Aman Dasar Jodoh. Dasar Jodohnya. Alah kateh. Kasaha jodohna sana Pak Haji. Mohon diantos. Tadi gigiran eta Pak Haji. Lengokene. Alah, wilujeng kate dina. Mangga Silih Antosan wilujeng ngada buku. Disangakeun aya lah Silih Antosan. Pak Haji Aman masih aya. Jangan kehalangan.
Karena lagu Sile Antosan tah mangga tadi ya, dikungkeun we bilih teu ka sebatkeun hiji-hijinya mohon alah ieu aya oge sana teh ieu tacan kabacakeun cenah ieu mohon assalamualaikum Kang Din abdi Kang Yang teh mun lagu randa geulis dikintunkeun ka Apih ka Iki tukang kenang ka Iki ka Adi cenah grup Calung Cahaya Mekar we Calung Cahaya Mekar mohon Kang Yang anu geuleuh panaranda geuleuh insyaallah urang Cipada. Hah?
Pasir Langu. Oh siap, mohon. Mangga tah parantos di sangatun gitu dah. Oke, aya video call ti acan ieu teh. Oh ti acan. Aya. Aya ternyata. Oh. Aya saha eta aya saha. Masih kata tagonian. Tagonian. Wilujeng sore ka. Sarang saha di mana? Oh ti acan. Halo. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, kumaha damang? Suanten nama Mbah Iding itu. Ya? Alhamdulillah. Alap. Alhamdulillah. Boleh jong suanten panginten kanggo Mbah Iding sakulawargi. Iya. Boleh jong enjing. Boleh jong suanten. Ya, yang lagu ya. Lagu naon cenah Mbah Iding? Aku Sili Antosan. Ah, siap, alhamdulillah. Neme kasangakeun atos wae ding, Sili Antosan neme pisan. Neme rengse. Pinten-pinten kanggo ka urang Ciringuy ya, sa Ciringuy. Ka Ciringuy, salajengna. Ya ya putra-putra ya nu narongton ya ngariung ya. Aduh, sadayana ngariung. Salam ka sadayana ka para putra wae ding di bumi tah nuju mancong. Mohon, pokoknya mah, mah, tah tinggali. Waduh, gila eta meni hah. Tong hilap sawera anak Kang Din. Ya, tong hilap pokoknya di kita sawera sawera teh. Nembe kasangkeun tadi Sili Antosana. Mohon, hatur nuhun Bah Iding. Spesialna kanggo saha? Sing karung. Bapak atos saya. Ah, siap. Hatur nuhun Bah Iding. Insyaallah laguna parantos tadi kasangakeun nya kitu-kitu nama kanggo keluarga sadayana anu aya di bumi sareng anu di nangelak sona tim rayina semuan. Atau Sili Antosan. Itu nya asih eta mah. Sareng saha? Boro-boro naon? Boro-boro kawani. Ya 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 ya. Jangan bercanda, sudah jangan bercanda ya. Bertengkar maksudnya teh mohon. Ala kasangakeun tadi jangan garulut ya. Nya, jangan garulut. Engke pangeran pamunut ti Pak Haji Aman mah. Pak Dina Congo gitu nya, Dina Panungtung margi. Dina Panungtung. Mohon, margi engke pangeran eta mah rada nadana rada rame gitu. Rada bisa ngagitek gitu. Tah gitu. Mohon, pangeran satu acan dilajengkeun pangeran aya engke aya lagu Puderan Cikole, aya Randak Geulis. Aya maripi tadi teh. Nah, Randak Geulis ka dieu. Oh, manya rekoreng patut. Pankuring. Iya, Randak Geulis mah. Manya kasih api atuh. Tak iya Randak Geulis. Aya laguna goreng patut. Cuk aya goreng patut iya Randak Geulis, ya goreng patut. Mohon abdi mah si Rengganis tadi pokoknya. Cuman ah, insyaallah orang dina jirangan katilu orang lajengkeun masih sarangan dina program De Calung di saranganku De Pikra. Masih sesarangan dina program De Calung di saranganku De Pikra. Telat atuh da kamana heula atuh. Kumanana tapi katingal geus basuh si eta mah. Geus basuh lamaina. Oh saeutik ka teka kemotnya. Oh nuju geladi cenah mun. Assalamualaikum ya satacan urang lajengkeun panginten masih dina program De Calung sareng De Pikra. Ya aya nu kalangkung ieu sono teh assalamualaikum Kang Didin abdi Kang Jang teh munut laguna Randak Geulis dikinturkeun kanggo api ka iki tukang kenang sono teh mohon mangga ka grup Calung sadayana kitu oke ka grup Calung Cahaya Mekar oke di bumi dikinturkeun mah mohon atuh nuhun insyaallah urang laguna urang kasangakeun oke teh hilap ieu aya ti orang Sukabumi sono teh ieu Tiadi mohon hayo ngiringan ah acara De Calung di pikiran hoyong lagu nama dasar jodoh insyaallah kesakantenan sarang Pak Haji Amannya kintun kanggo nuju ningali acara De Calung AKTV beng ras pisan saya pisan sonate AKTV Adang Harempoy RW 04 sonate mohon acara De Calung assalamualaikum salam pamwano ti Abah Oges Sekar Buana mundut kawina Puduran Cikole
dikintun kanggo kru AKTV Wilujeng mancen tugas khususna ka kanggo para seniman anu di mana wae ayana mugia sing nanjur sadayana sona teh. Ieu ti ciroyom cen abdi Pak Ade bade nyungkeun kawih mari baya kintuna ka urang Cililin sacililin sadayana. Insyaallah ti grup Cililin ge pami bade ieu urang cangakeun ge panginten nya mohon. Alhamdulillah panggil seueur pisan ya anu lebet anu nyungkeun lagu kapeuri ati insyaallah ka kapeuri ati kapeuri hate. Insya Allah ke jantan PR kamu simkuri gitu tak mohon. Ya oke okay, ayati rencangan pribados ya sana mohon. Ya ayati kang hati abis na ti Ipin Upin Rampak Cipare. Hayang gitu nama kanggo seniman seniwati sa Jawa Barat. Sarang ka staf Disbudpar Kabupaten Bandung Barat. Pak Erpan, Pak Asep Diki khususna Kang Didin sonana anu mencrang. Aduh Kang Didin meni mencrang. Hatur nuhun Upin Ipin, kami telepat mah pribados kantos sesarengan manggung gitu nya. Hatur nuhun insyaallah. Oke ka Baok nu di Kabupaten Bandung Barat cisaruanya. Mohon ka Pupuhu komunitas Lengser Ambu Kabupaten Bandung Barat, Klabar. Klabarnya. Mohon hatur nuhun Pak Didin insyaallah urang patepang di dina waktu anu sanes. Pangga kasangakeun aya randa geulis pangintenya. Mohon teras dilajengkeun oke oge aya pamunut cikole, oge aya naon tadi teh nurup cupu insyaallah. Terakhir ke aya pamunut ti Pak Haji Aman oge nyongkon lagu sono sami aya dasar jodoh insyaallah nya pamaya waktu. Urang kasangakeun aya randa geulis. Urang kasangakeun aya pamunutna dari randa geulis sebenarnya. Masih sesarangan sarang dari Kang Calung oke kru AKTV anu Beng Rastea hari sarangan
kedaku maha mapaling kena iya hati dumadakan ka aja nganyang terbaik iji kamelah miti dengan iji pududa nukatah pududan cikole pisang lebah dinya salira menentangkan kali bari imut nembus rasa sumeneke sasauran candail ika iside munata sedai tersangka cukup
janji. Ijab kabul saksina bapa penghulu payus mata nurung cupu. Pan rup cuputnya orang kudu luyu gitu. Kudu luyu, kudu sarwa. Kudu sawuyunan gitu namun. Namanya kasangakan di tilo lagukan sadayana panginten anu parantos nyungkan laguna mangga kasangakan gitu nya. Ayah sababar awaktos di kapayun panginten ayah pamunut lagu Maripi tadi teh. Ah Maripinya. Oh, orang lajengkan karena lagu ti Kang Seti Pak Haji Aman kesepuhannya. Anu tos ngadep ya. Mohon. Eta teh nama DP. Nama DP. Kacan cicilan. Terasa kayak pelunasan. Aduh. Atuh murunan. Muna. Oke teh hilap ke kamera go. Kameramen. Kameramen mah Kang Heri. Itu mah kamera go. Ayah duanya. Ayah dua aduh. Merangkap anjir nama. Ah bukan nama istri mau tekar teh mi mau kana mah. Alah atuh naon teh mah jadi semangat teh wae teh. Sekarang lebih ketemu dalapan ge mah karaos sih. Mah karaos. Hah? Lain multi talenan. Talenta. Talenta. Eh, bakti mah naon. Alah, semangat sangakeun panginten aya lagu Maripi. Mohon disarangan ku Teh Nuri panginten. Ge dilanjutkeun kana dasar. Aduh, kurang tos aya patepung di luhur panggungnya. Naon. Semangat. Saat acan ditutup pangintennya ayah kena sebuah waktu panginten ada sekitar langkung. Ya alhamdulillah ayah kena waktu gitu tamuan. Semangat kasangakeun ayah Maripi. Gunung tempat tutugah. Gunung Sumedang katunjang, Talaga Sokawayan, Ragecik di tengah leweng. Sungguhnya sumber yang henti di tiang terima raga wayang naragik di tengah engkak-engkakan mari pilcu pisang. Baru datulah
Sorojo menaki kulon gotongan dongko kaliwon tapak tendang kulit batoy dirawat owe moron engkrak-engkrakan maripi lucu pisang baru tak pulang angariung di buruan ayah kasangan tentu pak mulut nanti sepuhannya di Bapak Haji Aman Kago Putu ayah dasar jodoh ngasangakeun kasebahan Bapak Haji Aman ngasangakeun cenah laguna hatur nuhunnya pangasihna lagu tadi panginten lagu Pak Monot Pak Haji Aman oge ti sapali pamirsa ka TV aya maripi lajeng kana dasar jodoh. Dasar jodoh. Oke teh lah nganuhunkeun ka sadayana pamirsa ka TV di mana ayana sing kuring sanes kirang sono nanging da patarian waktos panginten waktos teu nyekapan insyaallah urang patepang di dina waktos anu sami
tangtos nage dina dinten Kemis, tabu setengah opat dugikeun ka tabu setengah genep dina acara The Calung, program The Calung ngabuburit nyaeta program spesial Ramadan. Aya lagu pamungkas pangintenya, aya lagu naon cenah teh? Tadi aya anu nyungkeun lagu atuh tiasa ku duaan sora teh mangga. Dupi laguna aya naon tadi teh? Maribaya, siapnya ada Maribaya panginten pamunut ti para nonoman nonoja oke para pamirsa ke TV di mana wayana. Sakitu anu kopi atur bobot sapanong carang sapakan hapunten anu kasuhun bilih lepat dina takolna bilih kirang mernah dina heureuna tanapi dina laguna kirang tina kanan. Hapunten anu teu acan kasangakeun laguna panginten tadi kasepuhan aya lagu kapuri hate hapunten pangintenya teu acan kasangakeun. Kumargi sakitu syukuri sapara kanca De Pikram ngaturkeun nuhun wilujeng santang patepang deui dina waktu anu sami sareng The Calung tentenake. Semangat nyangakeun aya Maribaya. Maribaya. Di Maribaya. Sangat luas. Ya, Maribaya kasangakeun Suci Pamulut tapi biasa saya TV. Anu masih manco dina dengan ayeuna nya. Kadang de urang tos baris. Ya, tosan. Oh. Ya. Sarang sigore sabaraha kaca di tepi keran salung. Aka TV Bengras. Maribaya manehna ku si nyarita kumaha cenah Wan cenah asini ngarandakan jeung dedena najang angin nulirik leir datangna Maribaya. Nah, akhirnya lu bisa.